hasil tina perjuangan sakumna elemen bangsa, sasalad COVID-19 mimiti bisa dikadalikeun. Tapi eta cangkingan teh lain anu pamungkas. Tutup sakumna lolong kerangga jaulna kasus COVID-19 kucara disiplin protokol kesehatan tur vaksinasi wala terakhir sakumna masyarakat disiklukna lemah cai. Eta lengkah teh kudu dipaju babarengan minangka tarekah anu merena transisi tina sasalad jadi endemi. Lolongkrang gelombang katilu COVID-19 masih ngancem ketak ngungkulan sasalad COVID-19. Dumasar kana pangalaman samemehna, naikna kasus kapangaruhan kureana kagiatan masyarakat, utamana nalika prepanjang. Dikituna masyarakat diperdih telalampahan atawa salawasna narumpi di imah, upama aya kabutuh anu ngadadak, tur kudu kaluar imah, watesan waktuna.